Goblok siapa? Anjing bos. Ulah nyerang ka aing. Goblok nih. Aing aing aing. Sia wae. Geus teh sia wae. Geus geus. Ye. Cep. Woi, geus geus. Aduh. Aduh aing mah ya. Motor teh. Lila teh dimandian ieu teh. Balalewuk kieu. Ieu. Motor aromeaneun. Rek duit teu boga, aduh Gusti aing. Jam sabaraha ieu teh deh. Mana can ningali cai di lauk duh, caianeun. Keur mijahkeun. Ah, sawah heula atuh. Ai pamajikan ka mana atuh nya euy arareueuh. Bakat si eta mah dah ngador we hayo. Teu betah ngajedog di imah deh. Oh, sasaha itu deh. Cai teh leutik euy. Jeung loba runtah dia tuh. Ini asa nyaan. Nyaho aing teh keur butuh cai itu. Ieu cai. Aing teh kalah bosen hayang ngomekeun cai yeuh. Ai si goblok. Saha boga pagawean kieu yeuh? Cai teh ngan hayo we di letikan wae ditutup deui, ditutup deui. Meureun urus tunyung da lamun pangih ku aing deuleu. Meureun teh disiksa mah ku aing lelepkeun. Goblok jelema teh. Teu mikir pisan. Meureun pijahan lauk aing meureun malodar. Ah, geus lah, gede meureun sakieu ge. Tah, euy. Ari gede kieu mah tuh. Pijahan teh hade teh meureunan ieu. Duh. Sugan we jadi piduiteun ieu. Boga keur mayar hutang aing teh. Ah. Hirup. Mana usum halodo. Cai ge parebut deh. Cik atuh ulah parebut wae. Kali-kali aingeun meureun atuh. Lain ieu mah hayoh we kudu pasea. Aing ini jol nu neang cai. Meureun goblok jelema teh. Kali ewang mah atuh cai teh. Ada ya kebon bako. Aing jadi jelema beunghar jelema geura ieu. Kebon bako sakieu ge. Hargana lumayan ya. Aing capek ya. Aing kalau haus deh. Yuk, orelanu ini kebon bako. Oh, digawe ah aing buru-burit. Aduh, anjing. Anjing. Goblok kalapa teh euy lah. Aing lu aing meni bonyok meureunan. Huh, anjing. Aduh, kulo aing dalamun genyur meureunan euy. Anjing, untung teu naon. Duh, pepelekan teh geus kumaha ieu teh euy. Geus sabaraha poe teh dilongokan ieu. Eh, cai poho teh dilongok heula. Ngok heula ku aing ah. Anjing aya nu mempetan. Saha ieu jelema ieu mempetan ieu balong. Hayo ada pempetan wae moal poe teh meureun. Petan saat atuh cai. Panas ya. Cai geus dibenerkeun ieu teh. Nungguan sakedeung deui. Ngalongok deui ka tongoh ya. Ah, seger kieu. Nah, are aing teh mah udud kitu. Tinggalin ieu di imah. Duh, mana udud aingnya? Asa disakuan tadi teh. Mana itu udud aing? Oh, eh. Mal udud meureun aing duh geus jauh di ka sawah. Huh. Balik hoream ieu teh. Ku magok. Ah, geus lah bae lah. Ngong dek nongol heula ka tongoh ya. Nongol heula ka tongoh lah. Anjing, anjing. Aduh. Aduh. Aduh aing, aduh, goblok teh. Anjing. Nyeri cokor aing euy. Gara-gara sia goblok anjing. Anjing. Kok aing goblok teh. Aduh, nyabur heula euy keburu burit. Nah, ku saeutik ieu teh. Anjing. Ari si goblok cai aing geus leutik deui wae. Aing kudu katongoh deui mah meureun, bener-bener. Duh. Wah, kudu katongoh deui ieu mah. Saha atuh ieu teh bangsat kitu kan nu nyaatan teh. Goblok teh. Jeung jelemana ku aing nu manetan cai. Gelutan ku aing. Eh, tarik mau makan cai. Oh, puguh sawah aing itu saat wae goblok teh. Saha nyaho teh sia? Puguh nu aing penetan wae. Iya meureun. Sia meureun. Anjing piraku. Anu belah mana sih Bang Borotana? Di tonggoh. Ah, sia berarti. Nu aing ge saat tuh, aing ge saat. Tadi aing. Aing teh sarua tadi meureun heula keneh. Balik aing rek nyebor cai aing saat sia mah. Sia meureun ah. Anjing. Sia meureun nya. Teu nyaho aing. Goblok sia mah. Saha tuh nya? Tuh goblokan ayo urang teh ka ditu heula. Lamun panggih ku aing heulah ieu teh lang lang lang. Sugan aing teh maneh atuh nu ngomekeun cai teh. Goblok jelema teh. Tadi geus bener hayo we di Tuh, cai penetan. aing tadi teh gede tuh. Aingna segede kieu. Saya sering ngubah dieu. Heeh. Bobo sia meureun nu ieu. Atuh moal ge aing neang ka dieu meureunnan. Ari ieu mah. Di mana di sia teh belah ditu lah. Tuh nu bad itu. Heeh. Tah, di dieu anjing tah nu aing geus sarua meureun sia teh. Anjing sia berarti Oh. goblok. Ah, anjing. Ieu Sia. teh paralon ieu teh sok saha-saha ieu teh. Tan iya. Tah, tah. Tah ieu nu aing tah, ieu nu aing. Ieu tah. Tah ieu nu saya. Daleh goblok tah. Ieu teh Ah. saha nu nutup ieu teh? Ah nyaho mah aing teh nyaho. Sia mah. Goblok teh lain aing anjir sih teh. Saha deui di sawah ieu teh. Aing mun ieu saeutik tah, balon leutik. Mikir teuingan. Goblok teh sia mah. Ya hayang Goblok. kana cai. Anjing teh. Goblok teh. Lain aing mah lain. Ya, aing hirup mah ulah sok kikituan sia teh. Sia aing aing mah teu mana Sarua sia dieu. teh. Sia neangan keur nyatu aing neangan keur nyatu. Heeh, da lain aing aja anu mana Lain teh. aing saha Geus lain sia puguh nu teh. aing ge tadi teh saat tadi tuh teh. Aing teh nyaho naon pokona aing tadi neuleuh papan teh kos kieu tah. Nyaho mah aing. Ulah sok kos kitu sia teh. Aing mah teh nyaho, aing mah Siksa tah ku aing. ieu nu aing memborotan ieu ye, ngan teuing nu Tah, ieu mah ari- ting ari saha ieu goblok teh. Ieu nu saha ieu paralon ieu. Tah teuing ieu ye masalahna teh ye. Siap meureun apa? Anyar ieu teh, anyar ieu teh, Oh, saha ieu teh? anyar. Cing, Aing ge kemarin geus dipasang. Wah, anjing. Tah ieu nu aing mah tah nu ieu ye. Anu sia teh. Tah nu ieu. Ieu. Heeh. Oh, tah dulu. Wah, si goblok. Tuh, dulu tuh. Iya, meureun nya. Oh, meureun. Cai teh. Goblok deh. Ah, ieu aduh. Anjing. Anjing, paralon aing rusak. Goblok. Goblok. Sia kurang ajar bener. Naon sia ngarusak? Anjing. Astagfirullahaladzim. Aing teh kuhul aing teh. Sia meureun nya anu manetan wae teh. Ke, ke, ke. Oh, aing gararus aing meuli gede. Goblok deh. Nyari tuh. Aing. Lauk aing karunya tuh Aing teu saat paduli aing mah. Ieu mah geus gede. Oh, palawija aing saat. di sararia ieu nu sok menet ge sarua. Eh, Ai, terbalik aing mah. Ya, aing teh tita tadi teh saat teh balong teh karunya lauk aing tinggal itu. Tuh, palawija aing hayu mah bener cai di saat deui. Pantesan saatnya secara ria ye. Pokona mah aing teh teh ningali teh sawah aing jeung balong aing garing. Ieu cai gede kieu teh geledeg. Apa anu aing mah ada deket sirina, jadi wajar we. Eh, tagir cenah aya pemanat aing disalahkeun ku si eta tah. Ku si Mang goblok dah. Aing disalahkeun wae anjing. Goblok di sia mah. Anjing we. Ulah nyerang ka aing. Goblok deh. Aing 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 Sia goblok. para raja pelakan aing, para raja pelakan aing. Ulah ulah di Aing sia. Yo, deui keur heula aing nya. Si aja nyalahkeun aing tuh tadi lain aing goblok. Kela kela kela. Ieu teh saha nu salah teh ieu teh. Nu lain naon sia nyalahkeun aing tadi. Saha nu salah teh ieu teh sebenarna. Aing Mana apa mana? Kebalik sia mah. Woi, woi, woi. Enggeus, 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 tong pasea wae. Enggeus, tong pasea wae. Enggeus, enggeus. Ye. Weh. Woi, balong aing. Aduh, aing, balong aing. Aduh, balong aing pejet laukna sia. Aduh. Woi, geus, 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 geus. Geus, geus, balong aing, geus. Waduh, lauk aing pejet. Woi, geus, geus. Aduh. Aduh, aing kumaha ieu? Kumaha ieu? Geus, geus. Geus, geus, tong parasea wae. Tuh si itu goblok tuh Geus tong parasea wae, geus. Kumaha aing ieu? Woi, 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 geus, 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 geus. Aduh, pejet lauk aing. Hei. Ke, ke, ke. Anu adon mejetkeun pepelakan aing sigar roblog mah. Ah, iya. Naon enak kolor aing naon. Tingali yo. Balong aing ya goblok siap siap. Wah, sia goblok. Balong cai. Anjing. Goblok. Aduh, tingali yo. Lah, iya iya aing baregang teu pote kasabur-sabur acan. Tah. Lho. Eta eta ian tah. Tah, tadi itu eta masa eutik eta teh. Oh, ku sia teh kieukeun tanya tah. Tah, bukakeun kitu tah. Tah, Pangadulan da sia mah pangadulan. Apa teh saat di tonggoh teh? Peplakan. Oh, pan saat tadi di tonggoh teh goblok. Aing lauk tuh dulu dulu hayu dulu. Mana tolong sia mana? Dulu ku sia hayu dulu tuh. Mana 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 ayang heuleu aing. Da dan nu aing ge sarua saat tadi teh. Aing teh saat karege mijil nu aing teh. Caina Musingkeun nama aing unggal neang saat. Oh, sarua aing Mana teh. cai aing tadi lu ku sararian. Ah sia teh Ayo, Wan. bener henteu. Eh, aing teh unggal poe neang teh sia teh. Bala ti Aing ge bendungan ti sarua. gunungan. Ke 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 ke. Tuturkeun ti mana ya? Tuturkeun tuturkeun. Ya, ya. Mana mana? Oh ti dieu goblok, ti dieu ya. Sia. Sia. Sia diangkat dibuka. Iya tadi angkat ka dieu tah, alungkeun ka ditu lain pantesan. Tadi teh. Nyalahkeun batur sia. Sia mah. Ah. Mang he, paras ya nya geus kolot-kolot. Iya ya. Ngerakeun teh. Ngomekeun cai. Geus ulah paras ya wae. Iya. Aing leutik-leutik bisa. Ulah. Enon euy, enon euy. Nah. Enon ieu teh. Biasa masalah cai ieu teh puguh. Kumaha tuh? Iya, anu cik itu dipenat ku iya, cik iya dipenat ku itu. Nu padahal mah balalagu gue, anu ngomekeun caina teh diomekeun ka tonggohna. Keur parasea ieu teh mang. Tah, mata kade dulur-dulur ka daerah nya. Ulah pasea gara-gara cai. Ah benar. Da urang teh kabeh ge ngabutuhkeun cai meureun nya. Heeh. Heeh. Nu penting mah daek gotong royong. Heeh, royong eta. Ulah kumaha nya, ulah silih Kasihan andalkeun. Tah, ulah silih andalkeun gitu. Kudu hayu gotong royong. Ulah ulah asa aing ngoekeun cai, ulah pahawak-hawak. Tah, ulah nepi ka kitu deui nya. Kade. Siap. Heeh. Siap, Mang Asep. Heeh. Ka Mang Epeng hampura ya bisi aya nu katija kuina, caina bisi kapenet. Ba Epeng ya, hampura nya, Ba Ba Epeng, hampura Ba Epeng. Lupa tonton terus channelnya Mang Mang Asep Dawet. Jangan lupa lagi Subscribe, like, dan komen.